Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasta'inu ala umurid dunya wa din. Wassallallahu ala sayyidina wa habibina wa safiina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ari hirup teh aya 3 macem bagian. Anu kahiji nyaeta hirup cicing, anu kadua hirup nyaring, ari anu katilu nyaeta hirup nyaring turta eling. Naon anu disebat hirup cicing? Hirup cicing teh nyaeta hirupna tatangkalan. Nah tangkal nangka, nah tangkal jengkol, nah tangkal sirsak, nah tangkal kalapa, atawa yo tangkal duren. Eta nu kitu teh hirup. Kumari naon? Tiasa tumbuh, tiasa kembangan, buahan, tanana hirup. Ngan tatangkalan teu aya nyawaan, tapi hirup. Tah, ari anu kadua nyaeta hirup nyaring atawa hirupna sasatoan kayaning munding atawa anjing atawa bajing atawa kapiting atawa uing. Naon ari uing kuring? Eta teh hirup. Maranehna boga nyawa, boga rasa, ngan hanjakal ku Allah teu dibere akal pikiran kawas manusia. Jadi maranehanana sasatuan teh teu ngabogaan tujuan hirup, jeung teu terang asal ti mana, bakal kumaha jeung bakal ka mana teh teu terangeun sasatuan mah. Ari anu katilu nyaeta hirup nyaring turta eling, nyaeta hirupna manusia nyaring turta eling dina mangsa berang atawa peuting, nyaring turta eling dina mangsa usum hujan atawa usum garing, nyaring turta eling dina mangsa sibuk atawa cicing, nyaring turta eling dina mangsa sehat atawa gering, eling turta nyaring, nyaring turta eling urang hirup di alam dunia dimulai gubrag ke alam dunia dugi ka urang bade menghadap ka Gusti anu maha suci. Tah kitu tah nyaring turta eling, eling turta nyaring. Urang mudah-mudahan tiasa hirup di alam dunia dina kayaan iman takwa ka Allah, salamet di dunia, salamet di akhirat. Timang Cep Hendriana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.